Wilujeng tepang baraya, kumaha kabarna? Saya harap semuanya sehat dan tetap semangat menjalani hidup. Sekalipun mungkin ada yang baru saja ditinggal menikah oleh pacarnya. Jangan bersedih ataupun berkecil hati, karena video kali ini saya jamin akan menghibur kalian sehingga akan lupa dengan masalah yang sedang kalian hadapi. Selain itu juga, urang ngamumulekeun karena kesenian atau budaya kita sendiri, sekaligus mengenang karya-karya dari maestro wayang golek, yaitu Ki Dalang Asep Sunandar Sunarya almarhum. Namun sebelum itu, seperti biasa, yang belum subscribe, silakan klik tombol subscribe terlebih dahulu serta aktifkan tombol loncengnya juga, agar baraya tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Dan tidak akan basa-basi lagi, hayu urang gaskeun. Siliwangi keur panangkehan Jigana tong diteraskeun ah. Tong diteraskeun. Sabab moal aya pibalegeun. Ya. Aya rek eureun mah dikendangan. Lalampahana teh rarasana teh barolon keneh. Sakitu hirup geus karumisan, hirup geus haruwisan teh. Wayah kumaha salatna jelema kitu? Lain da dewek oge yakin teh kana diri si lain teh. Daek kikituan so teh si lain teh keur calalager. Da keur gering aya panyakit membororah kikieuan si teh moal lah. Nepi ka cing bararakatak. Aya sabagian jelema nilai anu nyaritakeun cenah lamun di dunya loba teuing seuri ke di akhirat bakal baeud. Aya we bejana ieu mah. Hah? Heeh, lamun di dunya loba seuri wae kitu di engke di akhirat teh bakal baeud. Cing yakin. Da pikiranana sia mah jo akhirat geus paeh. Ulah waka kainya lanan di dieu we heula uruskeun. Heeh, ulah waka nguruskeun anu jauh nu deukeut heula. Hartina dunya heula kepada dina rukun iman ge geus dibejaan kudu percaya kana poe akhir. Hah? Percaya kana poe wawales. Ai wawales jelema teh nya tadi akhir, akhir tina pagawean. Pek. Heeh, tadi dia meureunan dikerdilkeun tah kecap atawa dalil antal mautu qoblal mautu teh hartina kudu bisa maot saacana mati teh pek leutikeun di dieu ku urang. Dileutikeun kumaha? Dileutikeun teh kieu. Jadi kudu disederhanakeun. Jadi kudu nganjang ka poe pageto. Jadi memeh ngomong teh pikir heula bulah balik nuna letah kudu disatukangeun akal jeung elingan. Cek urang Sunda da sarua keneh eta oge. Cek barang nama ngan basa nu beda. Maksudna mah sarua cing asak-asaknya ngejo bisi tutung tamagana. Tah eta teh realisasi tina antal mautu qoblal mautu teh teh. Heeh. Jadi samemeh pok ngomong teh bulak-balik heula pikir. Sabab urang geus yakin dititah ku pangeran kudu percaya kana poe akhir. Sabab akhir tina pagawean jelema buktina lamun jelema ayeuna keur jagjag loba teuing ngadahar lauk asin kumaha akhirna? Darah tinggi pan. Nu matak kudu diatur oge Rasulullah mah da sasamet wareg tara kaleuweuhi. Ulah loba teuing urang ngadahar cai kopi amis sabab kaituna kencing manis, tensi kencing manis teh ngaronjat teh. Akhirna teh teh akhir tina pagawean sia teh. Jadi Allah mah moal nyiksa, Allah moal ngaganjar, ngan Allah mah nyadiakeun tempat panyiksa. Nu kagungan siksaan. Heueuh tabongana dina cungtung basa aya kecap teuing. Hartina kaleuweuhi. Da Allah mah teu resepeun ka jelema nu sok kaleuweuhi. Baik. Nyalametkeun agama mah. Nya nu matak dewek bieu lain kuna naon ngeureunkeun lagu teh ceuk dewek atos we atos. Sabab naon melang di akhirna. Sabab kaituna nungtun Raja Wisuna. Kembang beureum buah buleud. Kembang beureum teh hartina pipaseaeun. Ai buah buleud kana peureub tah. Kana pasea ulah leuwih hade jempe-jempe ge ibadah keneh tibatan cekcok pipaseaeun. Kaharti meureun. Duh. Ai kana papatah babari ngarti sia mah. Ai ngaguguh teu noyod. Ngan dek nanyakeun dek moal nyarekan ka jelema nu sok noyod. Hese ngalieuk-lieuk acan di papatahan ku batur teh. Tah dek nanyakeun ai nu heuras beuheung hese ngalieuk naon? Lan? Tah sanes ceuk abdi, sanes, sanes ceuk dewek. Nu heuras beuheung kitu teh? Tah geuning berteriak eta. Ulah ulah kasinggung ai lain bagong mah. Da dewek mah nyaritakeun teh heuras beuheung, nu heuras beuheung mah bagong. Tah geuning lain ceuk dewek. Dewek mah nanyakeun. Moal nyarekan, moal nyebut bagong, dewek ka si lain. Heeh, tah kitu bagong. Beda paham sautak saeutik cekcok kuning ribut. Dewek mah rek nanyakeun ai nu sok silih segag naon? Naon? Tah lain ceuk dewek, ceuk si lain. Da dewek mah nanyakeun wungkul ai nu sok silih segag naon? Tuh. Lamun aya nu ambek nu kasiniran tanyakeun ka pinaon si lain ka anjing kari kitu. Tanagara urang teh 350 tahun dijajah ku Belanda teh. Politik nu dibawa ku penjajah teh politik liberal, politik adu domba. Tah lamun ayeuna jelema masih keneh parasea beunang diadukeun bari jeung sabangsa, sabahasa, der parasea wae salilana teu cager-cager. Tah aya nu sok beunang diadukeun naon? Tah lain ceuk dewek, ceuk si lain. Nu sok beunang diadukeun mah tah kitu kari nanya we ka diri sorangan. Lamun hirup beunang diadukeun wae batur naon? Tah kitu. Nya. Kitu. Ulah. Dumeh bi lagu Wangsit Siliwangi lagu bersejarah anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora. Hayang ku sorangan we dikakawak. Bari ku manehna mah teu dimekarkeun, hartina teu dipajukeun manehna we sorangan. Mata kitu we geuning bapak aing mah teu maju-maju. Da kitu. Pajarkeun teh ieu ti karuhuna keneh ieu lagu Wangsit Siliwangi teh. Oh. Tingali we dina lalampahan Nabi Adam baheula sok karereng keneh kan aya Nabi Adam dina lagu Wangsit Siliwangi jeung saha nu ngarangna ge. Heuh atuh ulah dianggap eta teuing seling teh. Heuh nya teh ulah taklid. Ai ngahargaan mah kudu ka kolot teh sabab moal aya urang mun eueuh kolot. Ngan tingali ieu alam teh pan silih ge sok diararita geuning da ieu teh lain alam anu robah tapi nu ngajamananana nu robah mah. Ta urang oge atuh hirup dina jaman kiwari teh anu karobahkeun ku alam ieu urang teh kudu beradaptasi jeung apresiasi. Tuh ngigelan zaman nginung ka waktu mi bapak ka haben cicing dina tetekon mah ai tetekon ukur pabeja-beja tadina teh sungut ka sungut. Da geuning ditanyakeun mah ku dewek naon tetekon teh naon ai pakem teh geuning teh bisa ngajawab. Heeh. Nya tetep dina zaman kiwari mah urang teh kudu adaptasi teh ya, kolaborasi. Kolaborasi jeung alam canggih. Da baheula mah euy can pek. Ayeuna pan aya sound system. Aya membran, aya lampu. Hah? Zaman geus maju sok tuturkeun mengikuti kumaha carana. Ieu wayang teh pan diayakeun dina abad 13. Apa sih abad? Pan loba baheula geuning aya abad dalang. Abah temannya. Heeh. Aya abad kemang. Abah temannya. Heeh. Aya Abah Dodi. Heeh, si telenges. Bisa ngolokna teh. Heeh, dewek keur butuh kurunyung. Jalan dapur. Atuh puguh we dewek hayang maha teu bisa. Heeh. Da geus dicekok saeutik saeutik aya geus kumpul ditagih. Heeh. Nya eta sangu mah teu naon uihkeun deui aya dibalikeun deui da geus beak aing teh. Hah, lapor. Teteh Dodi teh gawe bareng jeung Panama kikituana teh. Alah ampun. Alah. Aduh. Manawi teh teu aya nona igun. Iya. Alah. Hapunten selamet ah. Nya. Nyuhunkeun doa restu na Pak ieu abdi ieu. Dek ngayakeun super soulmate. Sugan seueur anu ngadukung. Nya. Nyuhunkeun restuna ieu ti bokap, ti buya, ieu monik. Ulah digeunggeureuhkeun aya anak aya dina kamajuan teh. Nya. Cenah eta sok rajin luar tidak tetekon sugan eta proses. Nya, dai proses jelema mah rupa-rupa pan. Ulah waka ambek kana pamadegan batur ge bisi eta pamadegan teh keur proses keneh. Nya. Jadi ulah waka nyalahkeun kanu marud sampe sabab eta keur diparud mah diproses keneh acan jadi opak can jadi aci. Can jadi comro. Karek marud wungkul oge luar tidak tetekon sia teh. Karek marud tah can jadi opak. Ai geus jadi aci na mah ka mana-mana we. Nyiruan oge teu nutup kamungkinan tina kolomeran oge sok nyeuseub. Berarti dina eta kolomeran teh aya hakaneun anu hade. Pantungtungna jadi madu kaituna. Aya bahan pimadueun. Kitu teh Pak. Ngan uing mah aya tanyakeun nya ka bapak sakedik. Dek nanyakeun naon? Beh teu jadi unek-unek. Sebab abdi maca keterangan. Heeh. Yen anu mimiti dijadikeun ku Allah bangsa manusia teh anu disebut Nabi Adam. Heeh. Nah kitu. Kira-kira na bapak mau amek? Nah make amek sia teh. Bisa we ku dewek dijawab, henteu hampura. Jeung inget tak sanajan dewek disebut kolot ai kamampuhan jelema mah terbatas jang. Hah? Jadi nu rek ditanyakeun ku si lain teh bab Nabi Adam. Yakin bapak oge ngaku yen anu dijadikeun mimiti manusia ku Allah teh Nabi Adam? Heeh. Tak abdi rada cangcaya upami nguping hiji kecap kolot cenah dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye. Heeh, tah bapak geus kumaledang di dunya. Ai bapak Nabi Adam lain. Lamun bapak ngaku Nabi Adam, heeh, kapan bapak mah kagungan ibu, kagungan rama. Sedangkan Nabi Adam mah teu ibuan teu ramaan. Sing jawab. Ieu butek ieu. Jadi patongong-tongong jeung karunya we ka batur deui. Komo kiai mah eta tetangga nyebred bid'ah cenah. Nabi Adam anu gelar ka dunya ti heula mah lain Semar. Bapak maneh mah rada gelo. Kitu ka abdi teh ngomongna. Tak ieu teh kajadian kieu teh Semar nyebutkeun dunya masih keneh genjelong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye teh jadi naon teh jadi ribut teh. Jadi diskriminasi kitu naon. Diskriminasi. Jadi kontroversi tah eta mun tidak tadi saya tengah bejaan teh ka aing. Heeh. Jadi kontroversi. Nya. Ulah waka seuri. Da abdi mah tan hayang seuri cenah bejaan mah. Kumaha nu jadi pertanyaan teh? Anu jadi bingung teh kieu, dunya masih keneh genyelong. Daratan masih keneh budahan. Batu masih keneh beye. Bapak geus kumelenang di dunya malahan bapak mah geus dagang baso nya baheula. Ha eta mah dileuwihan dagang baso mah deuleu. Saha nu meuli na atuh? Tah eta meureun. Sedengkeun pan Nabi Adam, Pak, anu pangheulana ka dunya mah. Bapak ulah akuanan ieu. Jadi kontroversi teh. Nah, hayang sohor. Hartina bapak teh teh na ngaku nabi nu paling akhir. Nah, harek nurutan saded. Hayang nurutan sadek kitu kumaha? Oh, halus jang. Alus ilaih. Pertanyaan teh. Sakira-kira teh nyaho jadi bingung ngena kolbu mah. Pek tatanya. Ulah heran nanyakeun nya paha. Cing, kapan bapak mah sekeseler aya pan tuang Rama Sang Hyang Wenang, tuang Eyang Sang Hyang Tunggal. Kari-kari ayeuna ngaku dunya masih keneh genjrong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye, bapak tos kumelenang di dunya. Kumaha ieu? Heueuh, kapan dewek oge turunan ti dinya? Turunan Nabi Adam? Heeh. Ngan dewek masih cingso teh dina Gunung Simul. Aya dina Sagara Siloka, ngancik dina Pasir Silib. Malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar, malah dimitoskeun beh dieuna der nyieun gambar Semar di tulisan aksara Arab tina wesi kuning, pajar pajarkeun paragi usaha, paragi dagang, padahal paragi usaha mah modal nu gede. Nah salah falsafah, nah salah persepsi gitu. Oh. Hartina dewek hideung wujud beungeut bodas teh nyaeta gambaran ieu bumi ucu. Bumi na lain Semarna. Ai Nabi Adam dijieunna tina naon? Taneuh. Heula mana Adam jeung taneuh? Heuh nya euy. Allah anjir kaynya. Da dewek mah bacaeun. Beungeut bodas teh gambaran hate. Da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri. Tah lamun hatena jelema keur ruwet da kana beungeut oge sok tempo ku sia. Lamun hatena keur ruwet mah tetep jadi bimoli. Naon bimoli teh? Biwir monyong 3 mili. Uluh. Hartina meureunan lain asli kieu. Si lainna nu mikir tong dimitoskeun atuh. Oh atuh da beh dieuna mah jeung aya kuburan Semar cenah. Moal ara rebel mah kitu. Nya malah pada ngajarahan aya guha kena gorowong segala ieu mah. Sabab Semar teh cenah di dinya. Tah ai gorowong teh naon? Oh bolongpong. Tah di dinya Semar teh ayana. Lain ieu lain nu katanya ku sia. Da ieu mah cermin. Nah, cermin mah pan haseum. Cerme teh mah teh. Cerme mah dinya barang kaluar ti teh cerme. Cimareme teh mah teh. Alah nya nya. Ka mana karep atuh mikir teh si lain teh. Lain-lain mikirna teh. Ilmu teh loba deuleu. Aya ilmu biologi, antropologi, numerologi, filosofi, hulu ilmu sastra, ilmu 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 laut anu sakitu legana dipake nuliskeun ilmu jadi mangsina moal mahi. Tatangkalanana dipake kalamna moal mahi. ku seueur-seueurna sabab maha dina sagalana. Nu mawi di nas we laisa kamitslihi syai'un, moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan ka mantena saperkara oge. Jadi eueuh keur contoh-contona acan, lamun eueuh keur contohna acan meureun Allah teh eueuh. Tah jadi eueuh Allah teh anjir. Tah ieu pipasean deui nya capek teh. Maka jeung eueuh sagala rupa. Keur naon disembah atuh ari eueuh mah. Oh jadi sia teh nyembah teh ka nu aya. Ka nu aya. Atuh ka makhlukna nu aya mah. Heueuh. Jadi lieur ya ieu. Jadi nyembah mah kudu ka nu eueuh. Ah, beuki lieur aki-aki teh ieu mah. Musingkeun. Da lain keur nu pusing agama mah keur nu mikir. Deuh, euy aki-aki teh kitu tah. Hese ditilepna euy. Jurus naon-naon teh katakis. Ari aing talete deui. Can ka harti mah terus dieleketek. Ngaheureuyan ongkoh di ka kolot teh. Nya. Ah Pak ulah diomongkeun Pak di hareupeun batur mah jeung Allah teh eueuh. Eueuh dalah. Ye ngomong teh ka mana karep yaki-yaki teh hayang ribut. Peka agama mah semar. Lalawara teuing ka Allah nyebut eueuh. Eueuh Allah teh. Kenaon atuh disemar eueuh mah lamun nyembah ka nu aya ka makhluk sia. Eta bener deh aing ngomong kitu mah. Ngan ieu perbah eueuh teu ngarti teh deuleu. Sok. Can tamat sia nanya teh tah. Bongan sia nu nanya na teu tamat aing ge moal ditamatkeun. Lamun teu tamat disebutna ngabuntut bangkong. Tah, lamun sasamat ngabuntut bangkong tong pasea. Kaciri dileupangna parasea teh teh ngabuntut bangkong, pada-pada teu nyaho. Jadi Allah teh eueuh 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 naonana, eueuh babandinganana. Mun ti tadi atuh aki-aki di baledog bae. Kaharti ai kitu mah da teu tamat sia nanyakeunana. Eueuh teh eueuh naonana kitu. Nya aing ngajawab deui. Tah tamat ayeuna mah. Heuh jadi eueuh babandinganana nya Pak. Heuh tah kitu nuhun nuhun. Teu sangka geuning mah patahan teh uing teh mubadir ka du bapak teh. Si edan. Hah? Nya aki-aki pinter lu kalikuna. Ah, bapak hampura abdi. Heuh da ngaran-ngaran dina proses teh nyaho mah kitu Pak rada gede ambek. Heuh. Tah kitu ya. Hapunten bapak, hampura ti saha? Nya ti bapak. Lamun geus dihampura ku dewek keur naon? Dah geus lieur deui ya kan. Tong ka dewek deuleu urang ka Allahkeun sok. Sia sok nyebut astagfirullahalazim. Heuh, muhun Pak. Heuh, naon teh hartina? Nya muga Gusti ngahampura ka abdi, ceuk si laing nya ka saha? Ka Allah. Kumaha lamun Allah ngajawab? Kumaha? Keur naon hampura ti kaula? Jawab. Lamun sia minta duit ka dewek, nya sok ditanyakeun ku dewek, keur naon sia teh duit? Heuh, puguh teh mah keur jajan. Tah ayeuna sia minta hampura ka Allah keur naon? Lamun dibere hampura. Cah, lieur euy. Lieur euy. Heuh contohna mah kieu meureunan, abdi teh boga salah ka bapak. Heuh. Pak hapunten abdi da can dihampura mah geuning ku bapak abdi teh can aya kecap hampura ti kolot mah meureun teu tenang hate teh. Heuh. Jadi abdi pangna hayang dihampura ku Allah teh supaya tenang hirup teh. Saha nu tenang di dunya? Sakitu diudag-udag pangabutuh teh. Cacak dibere BBM naik geuning teu tenang sia teh hirup teh. Eta dikanyakeun deui jadi panjang atuh Semar. Alah. Sok tanyakeun ka kiai ai dunya alam tenang alam pana. Nya numutkeun dina katerangan meureun ieu dunya teh alam pana teh geuning. Jelema nepi ka acong-acongan hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti di kieu teh alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ke akhirat. Nah, anu nitah modar itu kalau teh. Hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti di kieu teh alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ke akhirat. Nah, anu nitah modar itu kalau teh. Dan di akhirat tuh tenang dulu. Sabab aya nu leuwih alus kahirupan dunya, ti batang kahirupan dunya nya tenang akhirat. Nya dina surat waduhe teh teh. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Surat waduha, waduhe ge bisa. Ngan anu teu bisa mah wa uken. Waduhe walaili ida saje. Waduha walaili ida saja. Da uing mah hayang he. Pek teu nanaon. Ke naon mangna pangna ngampekeun. Heuh, kapan aya ku ilmu parabot mah beunang? Teuing apa? Dumeh eta pan alifna digenti ku iya. Ngan iyana jadi harapna harap gering. Teu bisa dibebanan ku JR, ku PS, ku Jabar. Nya nu matak ha iya Jabar hae jadi waduhe. Waduhe walaili ida saje. Eta teh hartina dieuweuhkeun teh alifna digenti ku iya didab'an lisikol dieuweuhkeun. Heeh. Lain di dapur didab'an lisikol. Tah kitu adalah. Jadi jelas Allah teh nya teu aya bebandinganana. Tah kitu. Nu matak dewek ulah dimitoskeun. Hu eta loba nu jarah ning ka kuburan Semar. Heeh. Coba. Heuh teu bisa ngarealisaksikeunana. Nya. Kumaha lamun abdi hayang jarah ka kuburan Semar da aya bejana cenah kuburan Semar. Tah, lamun sia hayang indit ka kuburan Semar, inditna kudu bari cicing. Tah eta matak lieur deui wae kalau teh. Indit kudu bari cicing, lumampah ulah ngalengkah. Eta ku jararauh euy. Ongkoh titah indit tapi kudu bari cicing. Lumampah tapi ulah ngalengkah. Ah lieur Pak. Heuh, lieur pasti keur nu teu mikir mah. Indit pan indit nomor kudu nyingkah, heuh. Tapi kudu bari cicing. Lumampah ulah ngalengkah. Sok caritakeun atuh. Sanajan indit ka mana-mana tapi hate cicing. Panteng eueuh deui semaheun angin Allah teh geuning. La ilaha illallah. Tah kitu salamet keur jeung. Dek ka mana sia indit? Allah yu aki aki. Hese teh jelema teh neangan kitu teh Pak. Lumampah ulah ngalengkah, ulah panteng we eueuh disemahkeun angin Allah. Allah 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 jika mana-mana oge. Iya ya Pak. Kade eta. Jadi lamun nepi tak kajarah ka kuburan Semar teh kudu mawa susuguh. Ta eta nu jadi mitos teh. Naon sasajena kumaha pangabeuki sia? Kumaha pangabeuki abdi? Ha? Naon pangabeuki? Pek suguhkeun. Ngan Semar moal narima lamun eta rejeki nu dihakan ku sia teh ladang korupsi, ladang basilat, ladang judi. Tong boro make jeung ladang judi, ladang sorangan teu dijakatan moal narima Semar deui. Heuh Semar ieu, Semar mana we? Berarti meureun Semar teh geus aya dina diri sewang-sewang. Tah eta. Apan ayana ge di Tegal Gorowong, hate nu molongpok, nu bersih, tah bere susuguhna kudu naon, kudu baresih deui. Ah nya pawongan nya Pak. Ah Gusti pawongan wong teh jelema nya Pak. Heeh. Atau ngenyot beuheung jang. Nuhun Pak ah rada bray-bray weh sing horeng ngaji mah ulah jauh tina dirinya Pak. Ulah anggang tina awak. Da lolobana mah ka Semar ieu nu bungkleukan ieu tah. Padahal geus aya dina diri sewang-sewang geuning Semar teh Pak eusina mah. Heuh da dewek mah gamar, gamaran cermin. Cermin anu sok digelom ku barudak eta mah permen. Nya, abi naon cara rekcok dewek nanyakeun Semar. Semar jeung Nabi Adam heula mana gitu. Ceuk akah heula mana? Ah nya tetep aya Nabi Adam. Dan manehna mah gamar. Telat kuring atuh teu kabejaan. Wah, rame bisa. Wah. Jadi yakin aya mah Allah teh eueuh. Ah tong sok kitu teh nyelakakeun. Bapak mah si dawana ngambek, si dawana ngambek Pak. Keun antep heula. Keukeuh aing mah eueuh Allah teh. Ah tong sok kitu. Heuh Pak ngambek si dawana. Tong dibejaan ku bapaknya, keun antep cenah mikir. Maka jeung eueuh non teh moal pati-pati aya dadamelanana mun eueuh nu ngadamelna. Berarti aya, aya. Lamun aya naon disebutna? Naon? Aya mah karabak karasa katempo. Naon makhluk teh mah. Eueuh, patah di meja aja, Pak. Geus cicing sia. Lain mun asa pangyahona. Ieu jelema ateul tanduk teh nu kieu ieu. Kaituna teh sesebred we hayang pasea. Nya. Manehna geus nyaho ge rek dipake tarucing ka batur teh, dipake nguji. Sombong ka itu teh. Aduh. Nah, itu dia Baraya. Semoga bisa terhibur ya. Sekian untuk video kali ini. Mohon maaf jika ada salah-salah kata. Saya undur diri, sampai jumpa di video selanjutnya. Tutup lawang sigotaka. Ooh.